Kajian Alfiyah Ibnu Malik halaman 84 bait ke-308. Masih menjelaskan tentang maf'ul fi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma yurazar razarfin fazakadu tasarrufin fil urfi wa ghairu zitasar fil lazi lazim zarfiyatan aw shibaha minal kalim wa qad yanubu an makanin masdaru wa zaka fi dharfi zamani yaksuru wa qad yanubu an makanin masdaru wa zaka fi dharfi zamani yaksuru. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Menjelaskan tentang dzaraf. Pembagian kalimat dari dzaraf zaman atau dzaraf makan. Wa ma yura zarfan wa ghaira zarfin fazakazu tasarrufin fil urfi darab mutasarrif sok jadi zarabna jeung sok jadi kana lian ti zarafna. Wama sareng ari perkara yuro anu diatur ieu emma zorfan kana jadi dzaraf wa ghairu dzarfin jeung kana salian ti dzaraf fazaka tah ari itu emma zu tasarrufin eta dzaraf anu ngabogaan ka tasrif eta dzaraf anu ngabogaan ka tasrif dalam kurung dzaraf mutasarrif fil urfi numutkeun hukum uruf ilmu nahwu wa ma sareng ari perkara yuranu bisa diatur ieu ma dzarfan kana jadi dzaraf wa ghairu dzarfin jeung kana salian ti dzaraf fazaka maka ari itu ma zu tasarrufin eta dzaraf anu ngabogaan ka tasrif atau dzaraf mutasarrif fil urfi numutkeun uruf hukum nahwu. Kesimpulan dzaraf kabagi dua, hiji dzaraf mutasarrif nyaeta kalimat dzaraf dalam kurung rek tuduh kana zaman atau tuduh kana makan tutup kurung nyaeta anu bisa jadi tarkib dzaraf jeung lain jadi dzaraf. Dua dzaraf ghair mutasarrif. Penjelasanna engke. Para pelajar, jadi dzaraf teh kamari kabagi dua, aya dzaraf zaman, aya dzaraf makan. Tah masing-masing teh kabagi dua deui. Hiji aya anu istilahna mutasarrif. Ari ka di keur waktos ngaos tasrifan mah mutasarrif teh anu bisa kaditu ka dieu. Nu bisa pindah-pindah nasara yansuru nasra nasratan. Nah, berarti ieu mah hanya peminjaman kata wungkul. Maksud mutasarrif di dieu mah naon? Bisa jadi dzaraf jeung bisa lain jadi dzaraf. Contoh urang dipasihan contoh heula tina dzaraf zaman. Yan qasimu ismuz zamani wasmul makani ila mutasarrif wa ghair mutasarrif.
fal mutasarifu minadz dzurufiz zaman awil makan mastu'mila dzarfan wa ghairu dzarfin. Jadi definisina masami. Lamun dorob mutasarif mah anu bisa jadi dorob jeung salianti dorob. Contoh lapad yaumun. Cing lapad yaumun dijantenkeun dorob bisa, lian dorob ge bisa. Contoh nu jadi dorob sirtu yauman. Naon contohna? Sirtu yauman. Tah lapad yauman sirtu lempang kuring yauman dina sapoe. Sapoe zaman makan. Zamannya, zaman. Coba di nasarah di baris kedua sirtu yauman. Yauman idinya terkibna jadi naon? Jadi zorof. Tapi talapad yauman bisa terjadi dorob ke. Contoh yauman jadi mubtada. Yusta'malu dipakai itu lapad yauman mubtadaan. Yaumul jum'ati yaumu mubarakun. Ari poe Jum'ah eta poe nu diberkahan. Coba yaumul jum'ah yaumna jadi naon? Mubtada. Yaumun mubarakun khobar. Berarti lapad yaum jadi dorob teu? Henteu. Berarti napana namana tah lapad yaum teh disebutna mutasarrif. Bisa kaditu kadieu. Bisa dorob, bisa lain dorof. Atau bisa jadi fa'il bisa. Wa fa'ilan nahwu jaa yaumul jum'ati. Duh teu karaos geus datang deui poe Jumat. Liburan panjang para santri. Jaa yaumul jum'ati. Lamun panggih poe Sabtu hari pangnanjakna jang para santri. Lamun geus Rebo, Selasa, Rebo tak mudun. Nah, eta lapad yaum. Contoh nu makana nu mutasarrif. Lapad makan. Naon artinya makan? Tempat. Contoh lapad makan digunakeun jadi dorof di baris ketiga. Jalastu makanan di kaula dina tempat. Makanan jadi naon tah? Jadi dorof. Contoh lapad makan jadi fa'il. Di baris keempatna wartafa'a makanuka. Geus luhur kedudukan anjeun. Tempat anjeun maksudna mah kedudukan. Coba lapad makan didinya jadi naon? Jadi fa'ilnya atau jadi dorobnya. Pikul makan nin makanun. Setiap tempat makan-makan. Aduh, pikul makan nin makanun. Salah itu makan cek Indonesia. Tuh, berarti lawan fikul dimakanin jadi majrur. Nu kitu namina mutasarrif. Aya deui nu geus mutasarrif. Berarti nu kebalikanna nu geus mutasarrif mah. Teu salawasna kudu jadi dorof. Teu bisa salianti jadi dorof. Maka lebih jelasna ku musannif dicantumkan di bait berikutnya. Dibacakan dulu versi Indonesianya. Isim yang kadang zorof, kadang bukan itu disebut mutasarrif dalam ilmu nahwu. Wa ghairu ditasarrufil ladzi lazim zarfiyatan ashibha minal kalim. Dorob gower mutasarrif anu matu jadi zorof atawa nasibeh zorof. Sedang gower mutasarrif yang selamanya jadi zorof atau yang serupa dengannya. Wa gweru ditasarrufi jeung ari salianti nu ngabogaan katasrif dalam kurung ari gwer mutasarrif ari dorob gwer mutasarrif allazi eta dorof lazima anu misti ieu lati zarfiyatan kana jadi dorof
au sibhaha atawa sibeh dorob minal kalimi tina pirang-pirang kalimat wa gueru ditasorupi jeung ari salian tinu ngabogaan ka tasrif dalam kurung dorob guer mutasarrif allazi eta dorob lazim anu misti ieu lazi zarfiyatan kana jadi dorob au sibha atawa sibeh dorob minal kalimi tina pirang-pirang kalimat. Kesimpulan teruskan tadi dua goer dorob goer mutasarrif nyaeta anu salawasna kudu jadi zorof atawa jadi sibeh zorof dalam kurung dijerkeun kumin. Baca silahkan. Para pelajar aya di guer mutasarrif. Ari guer mutasarrif teh sebetulna malogatna teh teu berubah-ubah. Naon cenah ge? Teu berubah-ubah. Berarti maksud teu berubah-ubah teh eta kalimat salawasna hayang jadi naon bae? Hayang jadi dorob bae. Lamun natasipan geuning guer mutasarrif tah teu berubah-ubah. Contoh lapan tolha bisa teu ditasrif. Tolha tayu tol kitu. Teu bisa. Teu bisa ulah berarti guer mutasarrif. Ta ieu mah dua kategorina. Naon cenah ge? Salawasna jadi dorob atau paling tidak si bedorob mah teu naon diampura keneh. Tapi teu bisa salianti menjadi luar dorob. Maksud si bedorob teh naon? Dijierkeun ku harap jar min. Jadi lamun masih kene bisa dijarkeun ku harap min mah teu naon-naon eta mah kasebutna dorob mutasarrif kene. Dorob goer mutasarrif. Contoh satu persatu atuhnya. Kacek tadi teh dorob kabagi sabaraha? Dua, hiji dorob zaman, dua dorob makan. Masing-masing tina zaman sareng makan kabagi dua. Aya dorob zaman mutasarrif, aya dorob zaman goer mutasarrif. Mana contoh lapat goer mutasarrif? Contoh lapat saharon di baris keempat. Wa goerul mutasarrif ari nu teu katasrif teu rubah-rubah mah nyaeta mala yusta'malu illa dzarfan tara digunakan kecuali dari dorob wasibahu atau wasibeh dorob. Berarti dijadikeun huruf jar. Ari huruf jar sami teu samartabat jeung dorob. Sami cingna jumlah. Jumlah kabagi dua aya piliyah, aya jumlah si aya jumlah aya sibeh jumlah. Nah sibeh jumlah. Dorob jeung jar majrur. Berarti sakelas eta mah. Mata disebutna sibu. Da sakelas eta mah salepal. Saharon. Saharon atas naon? Waktu sahur. Ta iza aradtahu min yaumin bi'ainihi ari unggal poe waktu sahur aya teu? Ari waktu sahur aya teu unggal poe? Banyak kumaha waktu sahur teh? Meme subuh di jam 12 peuting sampai sebelum subuh disebutna saharon. Waktu sahur. Berarti tangtu atuh didinya nya. Tah lapan saharon anu eta mah hukumna goer mutasarrif. Teu bisa digunakeun salian teu jadi dorob. Maka disebutkan di katana iza aradtahu min yaumin bi'ainihi. Maksud kata saharon di dieu mah nyaeta waktu sahur anu unggal poe aya. Tah, waktu sahur nu eta. Tah eta mah salawasna jadi dorob. Shallaitu saharon. Kaula salat dina waktu sahur. Salat naon berarti? Salat sahajud. Tah sahartu saharon. Sahur kaula dina waktu sahur. Saharon eta mah goer mutasarrif. Tapi lamun saharon diartikeun secara umum waktu sahur nu mana bae eta mah hukumna mutasarrif. Bisa salian teh jadi dorob. Contoh fa illam turidhu min yaumin bi'ainihi
Tapi lamun dimaksud dengan kata saharon di luar hari itu, bukan sahur waktu itu, eta hukumna mutasarrif. Contoh, illa ala lutin najainahum bisahar. Illa ala lutin, kecuali kaumna keluargana Nabi Lut. Najainahum, kami sudah menyelamatkan kepada kaum Lut bisaharin dina waktu sahur. Bisaharin jadi dorob teh ya. Entenya. Jadi jar majrur tah eta mah berarti nu eta mah mutasarrif. Berarti lapan saharon mah sebetulnya ya dua nya. Ieu mah nu jadi anu di hukuman goer mutasarrif lamun tangtu waktu sahur anu aya dina satiap poe. Contoh umpamanya sa'azhabu ila Bandung saharon. Aku akan pergi ke Bandung waktu sahur. Cing diraha berarti. Lain diraha wae isukan sahur engke. Nah berarti tangtu sahur nu eta. Contohnya cuma satunya di dieu mah nya. Atawa aya lapad qattu. Naon tina qattu? Sama sakali. Sama sakali teh salah saja idorof. Qattu an mabni. Ai qattu mah sama sekali tiba heula sampai ayeuna sama sekali. Contoh, ma fa'altuhu qattu. Naon? Ma fa'altuhu qattu. Aku belum pernah melakukanana. Qattu. Lawan bahasa Inggris mah qattu teh modern ieu teh naon? Yet. Yet. Have you eat? Apakah kamu sudah makan? I never eat yet. I never eat yet. Saya belum makan maksudnya mah yet. Urang mah bisa sudah makan? Not yet cenah. Not yet tahyat teh qattun bahasa Arabna. Berarti logatan naon? Ma fa'altuhu qattun. Aku tidak pernah melakukannya sama sekali sejak dulu berarti. Ngantai dicontohkeun di ieu mah nya. Atawa sebagian kitab deui aya lapad audu. Ai tadi mah qatu mah sama sekali yang sudah lampau, ari audu mah sama sekali ke depan. Aku tidak akan melakukannya sama sekali kaharep. La af'aluhu audu. Aku tidak akan melakukannya sama sekali. Umpamanya la asriku audu. Aku artinya naon? Moal maling salawasna. Kaharep ti ayeuna kaharep berarti. Lamun artina kieu naon? La asriku qatun, masharabtu qatun. Urang mah teu pernah maling, teuing isukan mah. Jadi aya bedana. Nah lapad qatu, lapad audu. Dorob zaman goer mutasarrifan, musannif cuma menampilkan satu saharon atau ditambah kulapad qatu, kulapad audu. Mana contohna anu bagian dorof makan goer mutasarrif. Dorof makan goer mutasarrif dicontohan di dieu fauqu diluhureun fauqa. Jalastu fauqad dari aya kan di lapan fauqa mah gampang tara aya fauqu tara aya fauqi pasti dibaca naon fauqa da eta mah goer mutasarrif fauqa we kajaba lamun ke dipikeun mudah pilih na didopatkeun lamun keur maca tas hadis geuning fauqu titikna di luhur cenah saluhureunana dipikeun eta mah mudhof ilaihna. Faqul wahidin jadi ulangi ari dorob makan kabagi dua hiji dorob makan mutasarrif seueur contona eta mah papai sok dina jurmiyah
Tina dorob makan mutasorif heula. Amama mutasorif. Kholfa mutasorif. Kudama mutasorif. Miwaroik waroa mutasorif. Terus tafal komah kalebetkeun kana goer mutasorif. Tarai pauku tarai pauki. Pauku mah kajaba di domana ngagantian mudhof ilaih nu dibuang engke dina bab idofat aya. Aya teu tahti. Aya min tahti hal anhar. Berarti eta mah nah eta mah guer mutasorif. Palingnya kajiarkeun ku naon wungkul. Kumin, ari kumin mah masih kena guer mutasorif hukumna. Min tahti hal anhar. Jadi ku harap jarmin mah masih kena diampura. Terus Ingda guer mutasorif pertama salawasna di dia aya dicantumkeun fauqu di baris kedua dari bawah wallati lazima zarfiyatan aw shibhaha ingda kahiji lapan naon ingda atasan naon disandingan teu bistara indu indi mah berarti didapatkeun kepada iya lain berarti lain jadi dorof nggak jadi dorof indi disandingan kaula teu ladun wabil ladun laduni kal ladun teh timimiti naon logatna ladun timimiti dorof eta ge ladun teh maaf disandingan mil ladungka disandingan anjeun nah geuning tekan make jar kacek tadi ari ku harap jarmin mah wios tetap di hukuman guer mutasorif kene dijadikeun ku harap jarmin mah ngan lamun sok bisa dijadikeun ku harap jarmin eta ngaranna sibe dzaraf wal muradu bi sidhi dzarfiyah ayune maksud ku sibe dzaraf teh naon baca alla yakhruja aniz dzarfiyah teu bisa kaluar tina jai dzaraf illa bi isti'malihi majruron kecuali dijerkeun bimin ku harap jarmin. Jadi lamun dijerkeun ku harap jarmin mah masih keneh kasebutkeun guer mutasorif keneh. Contoh kharajtu min indi zaidin. Tiga lapan inda berubah teu ku lapan in. Berubah, tapi tetap disebutna guer mutasorif. Soalna cek tadi ge lamun ku harap jarmin mah angger keneh di hukuman guer mutasorif disebutna sibe dorof wala tujarru ingda illa bimin lapan ingda mah tara dijerkeun kajaba kumin wa ingda terus wa ma'a aya teu ma'u aya ma'i tah aya berarti lolobana mah dina dorof makan mah seueur nu guer mutasorif ma'a mah salawasna ngan ke dipayun ditambihan deui ma'ama kalebetkeun kalimat anu mulazamah kana idofat sok didopatkeun ma'aka sartana anjin eta dorof sebenarnya mah dorofna dorof makan kebanyak lamun di Bunang Banding seueur keneh nu mutasorif nu guer mutasorif nya mutasorif nu seueurna mah nu bisa kaditu ka dieu coba lamun teruskeun deui izaa palebahan hizaa tilqaa sama mah di ditu berarti salawasna sama manya guer mutasorif huna di dieu salawasna jadi mutasorif lamun dina isim zaman atau dzaraf makan maksud teh al yauma mutasorif guer mutasorif poe yaumun mutasorif lailatun mutasorif godwatun bukratun saharon mah eta mah guer mutasorif godan guer mutasorif godan mah salawasna nya tara godun nya tara godin saumal godi ayanya berarti JR godan mah berarti kalebetkeun kana mutasorif godan mah aya somal godi
Atamatan bisa mutasarrif sabahan, mutasarrif masaan. Lamun abadan ayat abadi. Beda di lapadna eta mari abadan mah mutasarrif dina salawasna. Amadan dina salawasna. Itulah jadi simpulna dorob zaman sareng dorob makan masing-masing kabagi dua, aya anu mutasarrif aya anu goer mutasarrif. Wa qad yanubu an makanin masdaru wa zaka fi zarfi zamani yaksuru masdar ngagantian tina dorob makan malah loba ngagantian dorob zaman. Terkadang masdar menggantikan dorob makan dan ini banyak terjadi di dorob zaman. Wa qad yanubu jeung terkadang ngagantian an makanin tina dorob makan non masdarun masdar. Wa zaka sareng ari itu yanubu qad yanubu fi dzarfiz zamani dina dzarf zaman yaksuru eta loba itu dakat. Wa qad yanumu jeung terkadang ngagantian an makanin tina dzarf makan non masdaru masdar wa zaka jeung ari itu qad yanubu fi dzarfiz zamani dina dzarf zaman yaksuru eta loba itu zaka. Kesimpulan, masdar terkadang ngagantian dorof. Ngan lamun ngagantian dorof makan mah langka, ari ngagantian dorof zaman mah loba. Para pelajar, lamun ajur miyama seueur kalimat-kalimat termasuk dorof zaman. Aya kalimat dorof makan. Contoh lamun isim zaman, ismu zamani al mansubu bitakdiri finahu al yauma wal lailata wa gudwatan dan seterusnya. Lamun dorof makan, contohna kumaha? Ismul makani al mansubu bitakdiri finahu amama wa khalfa wa quddaman. Tah ieu mah terkadang henteu ku lapad-lapad nu eta, tapi ku masdar meunang teu? Meunang. Masdar dijadikeun dorof. Naon cenah simpulna? Meunang masdar dijadikeun dorof. Tapi eta teh gantian kalimat tu dibuang. Ngan deui lamun dorof makan mah langka qad yanubu. Lamun dorof zaman mah seueur yaksuru seueur. Contoh masdar lapad kurba. Koruba yakrubu kurban. Naon cenah kurba? Deukeut. Contoh jalastu kurba Zaidin. Diukuring dideukeuteun ki Zaid. Kurba tarkibna jadi naon? Dorof. Lamun ningali segat naon tah segatna? Masdar. Tuh ternyata dorof bisa jadi masdar bisa jadi dorof. Sabenerna mah eta teh ngagantian tina dorof hakikatna. Takdirna kumaha? Makana kurbi Zaidin. Takdirna jalastu makana kurbi Zaidin. Makana dibuang tempatkeun lapad kurbi di patebah tempat makana. Jadi jalastu kurba Zaidin. Non maksudna diu kaula di tempat deketeun Zaid. Tuh, berarti di tempat diuk namanya. Di mana? Di tempat. Aya deui teh contona. Hese dengan contona deui. Maka di baris kedua wa huwa nasbu ala dzarfiyah wala yunqasu dalika. Nu sejena mah teu meunang dikiaskeun. Cek tadi ge dina dzarf makan mah hukumna langka. Eta nyontona hiji unggul, lapad naon? Kurba. Nu sejenna mah ulah ulah dikias-kiaskeun.
Eta bentos gali bungkul tu orang Arabna. Wadaka fi zorfi zamani yaksuru. Lamun nadorop zaman mana on? Seueur nadorop zaman mah seueur. Mana contohna nadorop zaman? Sok nadorop zaman. Atika tulu asamsi datang kaula ka anjeun maksudna kumaha? Dina waktu bijil panon poe tulu'a naon segatna masdar tola'a yatlu'u tulu'an tingali tarkibna jadi naon dorof eta teh sabenerna mah masdar teh menggantikan dorof zaman naon dorof zamanna tadi kumaha logatna datang kaula ka anjeun dina waktu berarti kata waktu atuh dong. Berarti takdir nama kumaha di bawah naya wal aslu fi wakti tulu isamsi. Lamun diayakeun mah kieu atika wakta tulu isamsi. Piceun lapat waktuna tempatkeun lapat tulu dina tempatan wakta. Jadi atuh macana kumaha atika tulu asamsi. Jadi miceun lapat waktunya. Contoh umpamana kudumal haji atika kudumal haji kuring datang ke anjeun dina waktu ngabrul daratangna jemaah haji kuduma kodama yakdumu kuduman masdarnya takdirna kumaha sami kulapat waktu jadi kumaha wakta kudumil haji khuruj, naon cegatna khuruj? Kaluar. Umpamana atika fi baitika khuruja Zaidin. Aku datang kepada rumahmu, ke waktu Zaid keluar. Salakina keluar, pemajikan hari datangan. Atiki berarti nya. Atawa bujangna, perawana anak perawana. Jadi kita mah keluar ka jero nya. Si Jaina keluar urang ka jero. Jadi simpan gampangnya. Berarti simpan mah kata waktu. Lamun tina masdar dina dorob zaman mah simpan kata waktu. Ieu mah hukumna kiasi sadaya masdar bisa dikitukeun. Maka dihandap bahasakeun wa huwa maqisun fi kulli masdarin. Naon artinya makis? Bisa dikiaskeun, bisa diaturkeun, bisa digunakeun ku kalimat nu sejenna. Beda jeung tadi mah teu bisa kalimat sejenna teu deui lapan kurba wungkul. Tadi dorob zaman mah masdar menggantikan dorob zaman teh hukumna seueur boleh yang lainnya. Itulah selesai tentang masdar menggantikan posisi zorof. Berarti lamun menggantikan dorof makan, gunakan kata makana sebelum eta masdar. Lamun menggantikan dorof zaman, gunakan kata naon? Waktu, wakta sebelum eta masdarna. Alhamdulillahirabbil alamin.